Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya. Nu jumanco abandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Satacan lajeng ngabandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara noel subscribe-na oge toel oge gambar loncengna. Like jempolna oge, komen oge mangga. Kitu pamardi sim kuring, mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Mangga dilajeng ngabandungan dongengna. Sok ah deuh. Sampurasun Barai Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna, 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Kuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Serawi ngahulang deui nimbang-nimbang dina nangtukeun sikap jeung kaputusanana. Kiwarasa neuteup ka Sirawing terus nyarita. Jadi kitu pentingna kula ayeuna datang ka dieu teh Jang Rawing. Sakumaha anu tadi geus dijelaskeun ku diri kula? Kahiji rek nganuhunkeun sabab Jang Rawing geus bisa ngungkulan ajen pangartina si Rongga Wesi. Ngajadikeun manehna terus indit lantaran nyandangan wiwirang. Atuh anu kadua na nyeta usulan ti paranonoman anu hayang diajar jurus ka Jang Rawing. Bisa jeung henteuna eta karep kahayang. Nyata kahayang paranonoman. Kali tinggal gumantung kumaha kaputusan ti Jang Rawing. Mun tea mah bisa syukur alhamdulillah. Atuh henteu bisa cenahnya. Kula ge henteu bisa maksa. Kitu ta Jang Rawing. Nya pada nari satadina mah awing teh. Rek nuluskeun di lampah. Tapi nya da kaharti ku awing oge maksud jeung tujuan para nonoman teh. Memang hade. Nya apadan karep jeung kahayang anu hade, hayang bisa ilmu silat keur ngabela diri teh ki. Jadi cek awing mah urang nyokot jalan tengah we ayeuna mah ki. Jalan tengah kumaha maksud Jang Rawing teh cikan jelaskeun ka kaula. Apa nen kieu ari maksud awing mah ki? Ngarah perlu kasambut sunat kalampah. Jadi awing rek kabagi waktu we. Karep kahayang nonoman bisa dicumponan. Atuh awing ge bisa nuruskeun lampah. Sabab boga maksud jeung tujuan ki. Anu jelas dina ngalatih jurus ka paranonoman awing ge paling bisa ngan sababaraha poe ki. Moal bisa nepikeun ka Mulan Malen. Apanan paling ge kitu jalan tengah nama Ki Warsa. Ki Warsa paromana jadi marah mai ngadenge caritaan ti Sirawing anu mangrupa kasanggupan pikeun nyumponan karep kahayangna para donoman anu aya di eta pilemuran. Nya syukur atuh ari kitu mah Jang Rawing. Kul
Mula mulang ti dieu rek langsung ngayakeun riungan jeung para nonoman. Reka bejakeun ngeunaan kasanggupan Jang Rawing anu bakal ngalatih silat ka para nonoman. Ambu ngiring bingah pangarsa. Ari margi naon anu diusulkeun ku para nonoman ka saira pangarsa teh bakal tiasa laksana tina kaanan. Ulah eleh ku anu ngalora atuh Abah ah sing aya kahayang Abah oge. Da pangarti mah teu beurat mamawa Abah. Heug miluan diajar kana jurus Abah. Ari ambu. Sok terus ka mana karep ngomong teh ah. Abah rekumaha bisa diajar kana jurus ambu. Ugu geus kotawas kieu mah hese apa gampang poho. Kawantu tanaga oge geus hengker ayeuna mah ambu. Entong boning kudu gujang gajeng luluncatan. Buat sakalian lompat oge ah langsung ngudupruk. Nyada kangaranan diajar jurus mah kudu rikat atuh ambu. Duh, punten we pangarsa Abah mah moal tiasa ngiring latihan. Baina oge saha anu ngajak latihan jurus ka Abah Abah. Dala sok sanajan kula bisa kana ilmu silat tapi da memang bener cek Abah. Beuki kolot mata naga tiasa hengker. Ngan kari nafsu mah ngagugudug. Kadang-kadang leuwih gede tibatan anu ngalora amu. Sumuhun leres kitu pangarsa. Da si Abah oge kitu geuningan ari ningali para wanoja anu di samping jangkung semet dada bari samubase. Sumuhun anu arwih ti tampian. Sok rajin keneh jojore latan eta teh marukanan marukanan maruk. Bari jeung kumetap sagarupa kitu tah. Nya ari ambu mah ukur seuri we merhatikeun salaki kitu teh. Heuh cerining salaki teh normal kitu. Dalam salaki teh normal mah ningari doma bubulucunan, doma reuneuh nyerengeh teh eta teh normal bukan salaki teh. Ari kitu mah ningali anu make samping jangkung bari sabe bas-baseuh cenah. Katingali nyepot. Ah, dai ceureumeuhna mah eta. Kekuhan teh si Sabah mah. Mohon da saukur samenta hayang ketang pangarsa da marek bisa laksana hayang meunangkeun maroja mah bener henteu Abah ih nah make jeung bebeakan sagarupa atuh sok aya-aya wae ambu mah ah ari Abah mah ningalikeun wanoja-wanoja anu baliti tampian di samping jangkung semet dada teh lain merhatikeun kana pangawakanana ambu. Tapi Abah mah ngucap syukur sabab panon bisa keneh ningali. Gojrot we terus gitu. Atuh cenah eta. Mun parang wanojana geulis pangawakanana sampulur nyada moal mata karugikeun kanu ditingali jeung anu ningali. Leres henteu pangarsa. Yang bener kitu bah. Keun wae entung dimasalahkeun urusan anu kitu mah amu. Henteu kudu timuruan. Keun wae dengan saukur semet panon. Tah jadi kula ayeuna mah rek pamitan we yeuh rek terus ngayakeun riungan jeung para nonoman anu engke bakal dilatih jurus ku Jang Rawing. Geus rek cengkat medal sila harita kiwarsa. Nu di jero imah jadi karageteun. Waktu panto anu nutup aya anu ngaparedog di luar. Pletak, pletak. Jelas di baledogku batu panto imah teh. Gancang Bah Eon mukakeun panto. Barang panto dibuka di lebah buruan imah ngacanteng lalaki kolot. Anu nilik dina wanda nama jelas lain jalma biasa. Pangawakanana rada kenut tapi ngeusi. Buuk dina sirahna geus carang. Ari beungeut atawa paromana mah karenggalak eta jago kolot teh.
Tapi waktu nyarita ditujukeun ka Bah Eon anu harita muka panto. Buat matak hayang seuri anu kakara mah. Sabab ngomongna ancad lahir ngagebrai mun di dalempang mah. Kalah kah mukakeun panto. Bari cicing kadieu. Kadieu atuh kadieu. Bah Eon gancang harita nyampeurkeun sanggeusna deukeut Bah Eon terus nyarita. Jadi tadi Kisanak anu maradog panto ku batu teh. Atuhnya memang kuring anu maradogna. Dah saha kitu Kisanak teh beut asa kakarek pagih ayeuna ieu teh. Atuh memang nya kakarek pagih ayeuna. Hapanan anu katelah mah kuring teh. Lamu silir. Saha? Lamu silir jago kolot. Anu geus boga ngaran kuring teh. Jadi rek aya kepentingan naon lamu silir teh? Rek natamuna. Nganjang we anu bener lain kalaka make jeung maledog kana patos sagarupa atuh. Keabotan kitu pantona di baledog. Tong nyarios kitu atuh maneh teh ba. Kuring mah arek naroskeun ka maneh. Bener aya sirawing di lebet gogobrog maneh ba. Nah arek aya urusan naon atau maksud naon kitu kilamu sir. Make jeung nanyakeun sirawing sagarupa. Hayang digojrot inya teh, ha? Matak naroskeun ka maneh oge apan aya anu masih hanyaho ka kuring. Heta sirawing teh milu cicing. Nyeta milu cicing sareng maneh, ba. Janten maneh entong loba naroskeun sapertos anu beleguk maneh teh, ba. Aduh. Kurang ajar ye. Aya jago kolot anu kawas kieu yeung. Kieu geuning ngomongna oge. Jadi kilamu sir teh boga maksud naon ka sirawing teh? Cing jelas atuh. Kalah ka naroskeun deui maneh mah beleguk. Sina datang we sirawingna ka dieu sanes ngahulang kitu atuh koplok. Hasok engalkeun sia sirawing sina ka dieu. Sanes kajedog we di lebet gogobrog atuh. Sok atuh cenah engal kaluar bisa dijebrol ku aing. Bah Eon mung kapapanjangan sigana mah. Gura giru harita balik derek terus ka bejaan sirawing anu dititah datang manggihan kila musir. Kacan asup ka jero imah ge harita Bah Eon geus kandeg lengkahna sabab sirawing kabur kaluar ti jero imah. Ningali sirawing kaluar ti jero nyampeurkeun ka Bah manehna harita Bah Eon langsung nyarita. Aya nu nanyakeun jang rawing itu tuh kila musir ngaranna teh jang. Jago kolot mehna teh hayang panggil jeung jang rawing cenah. Sirawing merhatikeun ka Lebah kila musir anu ngajanteng nangtung. Eh, buta saka karek mangi ayeuna Bah. Apalan awing teu wawuh ka eta anu ngaran kila musir teh. Narek aya naon hayang panggil jeung awing sagarupa? Jaduka teuing naon maksud tujuan nama jang. Ngayeta abah ge tadi teu kuat ku hayang seuri. Ongkoh wae jago kolot beungeut mah karenggalak. Ari Lebah ngomong ancad lahir ngageblay. Mata kesel anu ngadenge jang. Malah dina basana ge campur aluk basa kasar jeung lemes. Abah ge kakarek ayeuna manggihan anu kieu mah jang. Nyakeun we apanan jalma mah memang rupa-rupa Bah. Nyarek disampurkeun we atuh Bah, apalan jadi panasaran kawingna oge. Nya sok we sampurkeun atuh jang ah. Abah mah ningalikeun teu Lebah dia we jang.
Si Rawing harita lempang muru nyamperkeun ka lebah kila musir. Dina jarak anu cukup harita si Rawing ngeureunkeun lengkahna. Neuteup ka kila musir bari terus nyarita. Bagea kila musir ah. Apadan keur kuring mah asa ka karek bangi ayeuna ieu teh. Tapi bae siga nu geus apal ka kuring geringan ki. Kuring si Rawing. Ari Sugan teh lain sia si Rawing teh. Jadi leres maneh anu katelah si Rawing teh. Alus maneh langsung ngabujeng ka dieu Rawing engal keluar ti gogobrog. Kira jadi aya kepentingan naon kira musir teh yeuh? Dekat jaka bodor atau kumaha ieu teh? Cikan jelaskeun ki ah. Ulah apren jeung nya seteuing atuh ngomongna. Alah, jadi hayang ceuri kuring oge ki. Ulah nyarios kitu maneh teh siah Rawi. Memang kieu kayaan kuring. Malah Rawing jadi kieu maksud kuring teh. Ayeuna mantok ngabujeng ka dieu teh pade naroskeun heula ka maneh si Rawi. Tong sareng kasar atuh nyariosna. Aduh, ampun, imah kudu barobah pisan ibaraya yeuh. Lah rek nanyakeun naon kitu kira musir teh. Cikan sok jelaskeun ki. Anu rada ganceng ngomongna yeuh waktos yeuh. Ah, itu teh. Jadi kasal ngupingkeunana oge yeuh. Kuring bisa terus jadi nutan ki. Lila-lila ngabandungan cariosan aki gitu mah. Sekedah ngomong gitu maneh teh Rawi. Ah, lah memang kieu kayaan kuring mah Rawi. Nya sok jelaskeun, aya kepentingan naon ka kuring kila musir teh? Tenang heula Rawi. Maneh tekedah ngatur sagala rupa arek nanyakeun naha bener tadi tarung jeung si Ronggawasi. Sok jawab heula eta patrosan kuring kumaneh Rawing. Apanan memang bener tadi kuring tarung ijen jajatan jeung Ronggawasi ki. Terus kumaha kajantenanana cenah si Ronggo kawon kumaneh? Ya bener, mainan terubuh kukuring ki. Malah malehna terus ini tinggalkan ieu pilemuran. Naon maksudna kila musir nanyakeun masalah eta ki? Ari maneh. Wes ku teu acan keneh ngaharti maneh teh. Apan eta si Ronggo teh salakina alokuring Rawi. Tos dibujeng ka gogobrogna si Ronggo teh telah henteu nyolong eta si koplok teh. Teras we nanaroskeun ka jalma anu pasranog. Nya meunang keterangan, meunang keterangan sauna geus mantog lantaran wiwirang. Jantannya kawan kumaneh Rawi. Kalakah nunutan kitu maneh mah geuningan sapertos anu teu madep. Rawi, tekengeng nunutan atuh sia teh. Ya dari henteu nunutan kumaha tuh ki ah. Ngadengan nu nyarita ancar jeung gebelai kitu. Apanan jadi nunutan ngadengan oge ki. Tekengeng kitu maneh teh koplok. Maneh kedah nyaho siah Rawing naon maksud tujuan kuring kesini. Aduh ampun. Nya ceuk kuring ya hasok jelaskeun naon maksud jeung tujuan kila musir anu sabenerna. Sabab geus dijelaskeun ku kuring Ronggawasi teh ini tinggalkeun ieu lemur. Apanan karep ka hayangna sorangan ki ini tauge. Ari maneh kumaha
tetiasa diomongan. Haram jadah teh. Ari kalah diomongkeun mah kieu yeuh rawing dangekeun ku tangkurak sia. Duh ampun. Lain kalau digebrok ku aing geura lah. Nyaha sok caitakeun. Hala gancangan ngomongna ki ya waktos-waktos yeuh. Teu kengeng ngatur kitu maneh teh rawing. Ulah mancing amarah kuring. Ayeuna arek dijelaskeun. Terus terang kuring ngarasa panasaran cih rawing tangkurak sia. Nyaan ngaros panasaran nyata yete. Aduh ampun ieu mah yeuh. Nya panasaran teh panasaran kumaha kira musir. Hayah apalah jadi capek yeuh jeung hayang ngalengut ngadengina oge. Kengeng kitu sia maneh teh rawing teh kengeng cumarios kitu kawas sanes ngomong jeung kolot sia teh terus terang anu jadi kapanasaran teh hayang ngabuktikeun kamampuan ajen pangarti ilmu silat anu kacangking ku saira sia maneh teh rawing. Aduh ampun ieu mah yeuh. Jadi maksud kita musir mah hayang ngajajal ajen pangarti kuring gitu maksudnya teh. Buat kalahkah naroskeun deui maneh teh kurang ajar. Gitu maksud kuring teh. Naon sababna rawing kalahkah nulutan diwae bandungan ieu kula keur ngomong. Aduh asa teu dihargaan ngomong jeung sia. Sakintan upami sia tos ngartos mah naon nu diomongkeun ku aing. Ngartos acan maneh teh. Nya ngarti kira musir. Aduh saumur-umur aduh kakara ngabandungan ngomong nu kieu yeuh. Ngarti kira musir. Apanan teu rek nuntutan kumaha ngadegekeun kira musir ngomong kawas kieu mah. Jadi naon sababna make jeung hayang ngajajalkeun ajen pangartina kuring? Cik kan sok jelaskeun ge, da kuring mah teu ngarasa boga musuh ka aki. Oge ampro ge kakari ayeuna pan. Apan ieu ge pade dijelaskeun ku aing. Cantan kesel ka aing ge, ninggal maneh nunutan marawi. Iya da. Celurutan kumaha da teu ginaheun atuh da lila dia duh nya sok gancang jelaskeun ge ah naon sababna anu matak panasaran teh ari maneh kalah ka naroskeun deui jadi nu jadi panasaran teh sabab ilmu silat sirongga teh lain sambarangan rawing sanaos manehna ilmu silatna mah disahanapeun aing. Tapi anjeuna gableg kakuatan kadugalan. Asap pamuhalan tiasa kawon ku bebengok sia rawing. Aduh, ieu mah ebadi bae wae ngabodor ku dora-dorina panggung ieu mah yeuh. Jadi eta kapanasaran kira musir teh. Ya ari keur kuring mah karirek kumaha kira musir we. Anu jelas tadi ge kuring mah panglabantrok ijin jajaten jeung Rongga Wesi teh ki bongan tindakan manehanana anu sawenang-wenang rek maksa ngawin aye ieu Nyi Omi incuna Bah Eon nya itu tuh anu wajanteng nangtung ya kuring wajar mun terus ngabebaskeun eta Wanoja anu rek dipaksa kawin ku Rongga Wesi ki. Kedah dibacotkeun deui ngeunaan eta mah rawing. Aing oge tos terang masalah eta mah. Nah, ari cucung sia. Anu penting mah aing ayeuna bade langsung we ieu mah nangtang ijen jajatet. Nyeta ngajak ijen jajatet sareng bebengok sia rawing. Nyameakeun kapanasaran we. Ya masalah da asah teu percanten
si Ronggo wah si eleh jajaten ku bebengok si Rawing. Eta teh Rawing ngubingkeun jajawir maneh teh bikin kan nunutan kitu ngadangukeun atanapi saira teh nuju kulam sia teh. Alah, lain kulam. Hees, kila musir ah. Nyangeus oge lah. Ayeuna mah urang ijin jajaten we ari kila musir keukeuh panasaran mah. Cek kuring ge apanan tadi geus diomongkeun ki karep hayang kila musir bakal dicumponan. Tah kitu atuh Rawing. Manih sesah awalna Alicia. Kitu kitu wae manih leng-leng pikeun ngawalerna. Urang buktikeun ayeuna mah kamampuan urang masing-masing cep Rawing. Mangga atuh sia teh ulah ngajanteng wae. Urang sayaga diri, urang ijin jajaten sareng diri aing. Dina gerakan anu nyalse harita kila musir ngawangun pasangan. Punten aing bade ngagunakeun jurus supados bebengok si tatan-tatan we pikeun nakisna. Serangan tikula kila musir sok engal tatan-tatan atuh sate Rawing lain ngajedog wae. Sedengkeun di jero imah kiwarsa ge harita aya kaluar anu saterusna muru nyampeurkeun ka Lebah Baeon. Sanggeus deukeut harita kiwarsa terus nyarita. Tinggali kana kayaan jeung adenge sabagian kana caita nama. Nu ayeuna keur aduh hareupan jeung Jang Rawing teh kawilang anyar pinanggih keur kula mah bah. Sumuhuna bae geus sami pangersa teh. Nemeh tepung ayeuna. Mun upami merhatikeun kana carita nama eta jago kolot anu lelah kila musir teh. Apanan pamajikanna Rongga Wasi. Jadi memang aya hubungan anak gitu. Terus ngabujeng ka Bumina si Ronggo namung kosong. Teras kengeng keterangan tilas sakti salah seorang warga ngeunaan Rongga Wasi anu eleh jajaten ku si Rawing. Mung eta we jadosna pangarsa duh. Kila musir teh meni ancad lair. Ngagebrai nyase upami dina mapah mah. Ari paroman kareng galak si ganate, aduh. Jadi maksud kila musir derek naon pangna datang ka dieu teh cenah? Ari tina obrolna mah saeuna mah aya ka panasaran pikeun ngajajal ajen pangartina si Rawing gitu. Bangun anu henteu percaantan mun Rongga Wasi teh ka soran eleh jajaten ku si Rawing. Kitu anu ka Bandungan ku Abah mah pangersa. Rupa-rupa wae jalma teh. Kula jadi panasaran hayang ngabandungan kana lumangsungna ieu ijin jajaten, Bah. Kiwarsa jeung Bah Eon harita musirkeun perhatianana ka Lebah si Rawing anu aduh hareupan jeung kila musir. Dina kahayaan geus kawangun pasangan, harita ningali si Rawing henteu ngawangun pasangan kila musir terus carita ka si Rawing. Kunaon maneh teh henteu ngawangun pasangan bebengok Rawing. Sapertos anu nganggap enteng geuningan ka aing teh. Lain nganggap enteng ki. Apalan ari pasangan kuring mah memang kieu kila musir. Beda jeung batur. Alah, henteu kudu merhatikeun kana kaayaan kuring ki ah. Apanan masing-masing oge buka jurus pasangan anu henteu sarua atuh ki. Kalahkah teras wae ngajakan ngobrol maneh mah sia Rawing. Ketiasa dideuleu beungeut maneh mah. Sapertos anu bosan hirup. Sapertos sia teh anu hoyong engal di podaran ku aing sate Rawing. Alah, nah agi, deh, aing ngomong jika nuka surupan agi teh.
Apadan adik kuring mah lain bocan hirup ki anu pogumah geus bocan tarung ieu teh komo taruna teh aratan merebutkeun paisan kosong ah seperti urang ayeuna merebutkeun naon atuh ki ah sok we pikir ku gila musir apanan urang rek merebutkeun naon bisi hayang dianggap gila musir leuwih leuwih hebat jeung leuwih jago mah nya apanan teu kudu patalak sagarupa atuh ki ah geus we kuring aku kaunggulan gila musir yen gila musir teh leuwih unggul apanan beres urang teu kudu tarung ijen jajatan sagarupa ki kekedah cuma rios kitu bebengok siarawing eta teh lepat pekejeng nyeros kitu patut sia teh maneh teh rawing teh kengeng nyeros kitu aing geus alim ari saukur kitu mah anu leres we sia tarungna aing geus alim sia rawing ari dianggap leuwih punjul tapi henteu acan tarung heula mah alim ka aing lagi teraos atuh eta sami sareng beleguk tur koplok upami di dinya gaduh naon teh pamalegan anu sapertos kitu asok engal atuh maneh teh maju narajang rawing halah atuh da mun deukeut oge kila musir anu milaan narajang apanan kila musir anu ngajakan tarung ijen jajanten teh lain kuring kuring mah sakadar ngabela diri ki haram jadak peh peh aduh eta nyido ge tenaga an si aki duh teu kedah nyarios kitu si lain teh rawi make jeung miwarang aing anu narajang maneh mah rawi kurupa-rupa pisan nyatena naon ari kitu mah urang ngawitan we ieu tarung awas rawing hiap punten aing ngawitan narajang ye rawing kila musir ngagajang luncat narajang gerakanana kabilang nyase tapi si rawing ge ngarti sarta boga ijiran sanajan gerakanana bangun anu nyase tapi panarajang lawan ngandung kekuatan tenaga lapisan anu hebat ijiran si rawing teu nyalahan waktu si rawing ngapendung panarajang anu jadi lawan harita jadi kageteun sabab gerakan si rawing jadi asa henteu bisa laluasa ngagerakeun sapasang leungeuna karasa jadi berat gerakanana jadi semu anu kejed hiu keduh kelas keduh jelas sapasang leungeun anu pada dieusi ku kakuatan tenaga lapisan harita bantrok dari deug cari jeung si rawing jeung kila musir harita pada ting dari deug kadorong mundur ka tukang si rawing anu geus asa ku pangalaman dina ngayunan rupa-rupa kamampuan ilmu silat anu jadi lawan langsung geus bisa ngukur tahapan ajen pangartina kila musir memang henteu bisa dianggap enteng malah geus bisa kaukur ku si rawing kamampuan dirina kila musir leuwih punyul tibatan rongga wesi ningali panarajang di pendung ku anu jadi lawan harita kila musir maju dina rajang nyusul tapus ku panarajang susulan si rawing harita nyobaan ngakunakeun ilmu pangenteng badana nyata ilmu pancaring bayu tapi si rawing jadi kagetkeun sabab ilmu pancaring bayu anu ngajadikeun jerimna bisa jojo relatan teh harita mah jadi ngadadak balerat jeung gejed henteu bisa ngagunakeun ilmu pangenteng badan anu sakumaha mistina sedengkeun kila musir anu boga kakuatan bisa ngonci kamampuan ilmu pangenteng badan lawan harita panarajang meh keuna kana sasaran tapi si rawing ngagerakeun deui sapasang leungeuna ngabandung deui anu narajang kieu keduh geus bantrokan kakuatan ngaliwatan sapasang leungeun masing-masing harita ngalaku ngabalukarkeun kila musir jeung si rawing pating tarik deui kadorong mundur ka tukang meh dina waktu anu bareng harita dua nana pada marancuhkeun litangtungana masing-masing
Kila musir nggak bangun di pasangan bari merhatikan ke Sirawing terus nyarita. Cecela memang hebat oge kemampuan maneh teh Rawing. Canten beki panasaran kaingna oge sia teh Rawing. Ya di pajuli we ari masih kene panasaran maki. Tampolong kaleng. Alah. Kuring ngarti kira musir ah boga kemampuan ilmu pikeun ngonci anu jadi lawannya. Sangkan teu bisa ngagunakeun ilmu pangenteng badana, alah. Apanan ngajadikeun anu jadi lawan teh ka pangaruhan, kabawakeun ku gerakan anu dilakukeun ku Kila Musir. Ilmu anu kawilang anak oge yeuh eta anu digunakeun ku Aki Teki. Geningan maneh tiasanya hokana ilmu anu digunakeun ku aing Rawing. Janten beki panasaran kaingna oge da kumaha waktos kaseueuh.